المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله yakin dengan kudrat kehendak Allah, mudah-mudahan ayah dengan catatan dan jizih pada yang lain. Amin. Sehingga namun terus dicatat dengan pada Allah. Jadi sarwah dari jam 1 jam 1 alhamdulillah luar biasa dengan burung amplop ilmu binararaga sholat ilmu menjalankan kewajiban kurang sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, rasa syukur kepada Allah Maha Luhur. Alhamdulillah, Maha Ghafur. Mudah-mudahan ghafurna Allah, panghampuran Allah dibarengan terus ngalaksanakeun sabulan penuh bulan Ramadan kurang ngalaksanakeun puasa. Alhamdulillah, bulan puasa sampai eta bulan puasa samburing mah urang bae dahar-dahar berang-dahar penting itu dah sebab gaya istilah dahar di bulan puasa memanggil buka yang sahur doang ya tengah rokok ini bulan tengah rokok berang aina rokok penting rokok ngan beda na kita kita di bulan puasa mah teh dahar gitu nanya geus sahur teu nanya geus dahar dosa sahur terus buka nama jempol padahal dahar-dahar kena yang baik. Dan alhamdulillah orang sabulan minum dahar-dahar. Nya urang teu dahar penting teu. Tilu bukan. Aja. Ngobrol Mama Sahra bae bareng. Alhamdulillah mah. Iya, penting ini. Kira aku cina usah puasa. Penting itu. Karena cara buka jadi aku bahasa lagi buka jadi sahur. Ayo ada harna mah bukan ada sahur bukan ada lontong. Alhamdulillah, ghafurna Allah, mudah-mudahan ngiringan lah ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan bertepatan sabulan kamari taina terus menginjak akhir Syawal. Nah, di sini kuring mentak melawakah muka di sana kita mengucapkan kalimat minal izin wal fadl. Betina situ hayu punten. Mungkin doana mungkin diampun dari segala dosa. Lain berarti karena PRT. Sami-sami bi. Kayak istilah dina undang mohon doa res diganti kenapa? Mohon 2.000. 200 apa? Alhamdulillah rasa syukur simkurin masih kene hiji sesuai sareng janji Allah, sesuai sareng dawuhan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kelebihan bulan puasa seueur man ada sunnatan faqad ada fardhu. Sahabat yang daek ngalaksanakeun sakepeul bulan puasa salat sunnah rukun baik sunnah qobliyah ba'diyah disebut sunnah rawatib, disebut eta teh sunnah mustaqillah. Sunnah ber mustaqillah. Wa salat sunnah ibadah sunnah anu teu nabogaan waktu sorangan. Berarti disebut sunnah qobliyah ba'diyah, disebut salat sunnah rawatib eta ber mustaqillah teu nabogaan waktu sorangan. Artina ayana sunnah ber mustaqillah eta nempel ku sebab ayana salat fardhu. Maka disebut salat sunnah rawatib qobliyah ba'diyah. Jadi ayeuna kita fikih salat sunnah rawatib ke terbagi dua kategori, aya nu muakkad, aya nu ghairu muakkad. Lamun sedetail mungkin. Nah, kembali kana sunnah. Sunnah mustaqillah jeung sunnah ghairu mustaqillah. Aya ghairu mustaqillah marawatib
Mustaqillah itu bahasa Arab, bahasa orangna mempunyai waktu sendiri. Ayat tidak mempunyai waktu sendiri. Doang rawatib, qobliyah, ba'diyah. Eta mah aya sunnah nempel. Aya sunnah mustaqillah mempunyai waktu sendiri. Nah, disebut salat sunnah duha. Salat sunnah isyraq, salat sunnah istikharah, salat sunnah tahajud, salat sunnah hajat, salat isti'adzah, salat tasbih disebut sunnatul mustaqillah. Salat sunnah anu mempunyai waktu tersendiri. Nah, karena sunnah terbagi dua kategori. Sunnah mustaqillah, sunnah ghair mustaqillah. Sunnah lamun dirinci lebih panjang. Simpel mah tulisan panjang bagian awal. Artinya siapapun orangna kudu bersyukur lamun kamari bulan puasa dipasihan taufik hidayah ngalaksanakeun daek, ngalaksanakeun pasunahan. Tadi saur Kangjeng Rasul, man ada sunnatan fi Ramadan, kaman ada fardhu fi ghairi Ramadan. Sahabat jelema nu ngalaksanakeun pasunahan di bulan Ramadan berarti sarua jeung menang pahala wajib dina salian bulan Ramadan. Untung teh cepet. Untung tinggal kadungna bae kadung itu. Tapi beruntung bagi jelema anu alhamdulillah dipasihan taufik hidayah daek ngalaksanakeun sunnah dina bulan Ramadan. Di antarana sunnah Ramadan seueur. Nah, anu jelas nu satahun sakali salat tarawih. Salat tarawih. Eta lamun nyarioskeun sejarah tarawih di zaman Kangjeng Rasul. Sanes di zaman khulafah. Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Sayyidina Utsman, Khalifah Sayyidina Ali sanes. Tapi di zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam pertama Kangjeng Rasul salat setelah bulan Ramadan. Malam kedua ramai bulan Ramadan. Malam katilu leuwih ramai, malam kaopat malam Kangjeng Rasul teu aya. Malam kalimat teu aya, malam kagenep teu aya. Malam katujuh datang deui Kangjeng Rasul ka masjid. Aya deui jamaah. Kadalapan aya deui. Tah, kasalapan teu aya deui Kangjeng Rasul. Kasapuluh aya deui. Timbul pertanyaan, berarti sampai seberapa malam? 10 malam. Dari riwayat 9 malam. Riwayat menjelas 10 malam. Kangjeng Rasul di masjid. Timbul pertanyaan, pan Kangjeng Rasul minta diteruskan. Nah, cik Kangjeng Rasul, ini akhafu aing masieun ayyufada ala ummati khawatir ieu tarawih ising dijadikeun salat fardhu. Paham? Ramadan pertama disebut pelebah dalam 2 tahun waktu di Madinah. Khawatireun Kangjeng Rasul karunya ka umatna bising salat tarawih dijadikeun diparukeun ku Allah Subhanahu karunyaeun ka umatna. Sangkilan sunnah bae padahal sunnah urang ulah jeung ulah bae. Komo lamun bukana ada hal kolak ibarat bulan 2 mangkok kopi. Sudah hargai 2 piring atuh heueuh. Sirup gede sirup. Eta aneh begitu geus lunga sak kekedengan. Sugan teh teu ngedeng. Oleh malos. Buat eta. Aja coba. Sare jam 8, setengah 8. Udang-udang jam 3:30 bulan sore. Atuh eta mah teu manggihan saum. Latihan paling. Tungtungna puasa deui bae. Aju teu kuat geus lapar jeung teu sah. Mulai jam 5:30 kaesan deui Pak. Pas udang-udang jam 7:30 jeung kitu. Kuat eta mah. 2 poe 2 penting teh sia. Saya Pak. Kumaha eta puasa eta apa? Sebab eta mah kabawasan. Tapi sare gaya pahalana kan? Sare gaya pahalana. Oh, puasa awal lagi sare keur puasa. Atau penting sarena atuh niatna geus ditakoin teh tapi ku awal sebenarnya dan kolot. Beda apa nih? Kan beruntung dan saya pikir beruntung jalma dae dipasihan taufik hidayah bisa melaksanakan
pasunan-pasunan. Di antaranya salat sunah tarawih. Ngomong lamun daek mah. Salat sunah witir 3, 5, 7, 8, 11. Bisa 3 rutin kan bae 3 lah. Lawakan sunah dikurangkeun. Dikurangkeun kalau bertekan buat sahabat di tahun 15. Waktu teh tah. Lu itu ya. Yang baru itu ini. Kamu kerahan lah. Rutin di Kurantan. Kesimpulan ini kaget. Kurantan buat sampai 11 puluh. Kapan kita maksud masyarakat kuat. Balik jadi berjamaah kami kan. Namun dipakai dulan almarhum almarhumlah ditinggalkan itu termasuk kampung sing pribadi sikit cici santri kan tilu. Sahada anu sampai maut 11 rakaat. Almarhumlah Buya Nadir kadu juri. Sampai ke Cikadu ini kita berukan Buya Nadir. Tadinya Buya Nadir di sholat bah, yang keluarga bah. Dan terus masyarakat hal yang anu akhirnya diberjamaahkan di masyarakat di kampung kadu juri, jadi saput lah kadu juri. Buya Nadir ke 11 tarawih. Eta lamun urang diberi taufik dae pasunahan di antaranya tadi saur Kanjeng Rasul man ada sunnatan gitu pakaman ada fardhon jibril mah sahabat jelema nu ngalaksanakeun sunnah naon bae teh pasunahan di antaranya sunnah urang maca Quran urang dibaca atuh berarti pahalana dilipat ganda man ada fardhon siapapun sahabat jelemana ngalaksanakeun fardu sarakaat kamu berjamaah eta pahala sarwajib menang pahala 7 kali sholat fardu 7 kali sholat wajib eta sholat dohor doang gitu sholat dohor doang bulan puasa bari dipake puasa awakna bari ngadilebatur ngambil pasakan di dapur sholat asar sekarang eta ngambil pasakan pemajikan di rompok urang sholat asar sekarang nak bet kan geus gari coba yang geura buka bae aja kopi berapa aja gitu jadi esa sahabat melaksanakan fardu bulan puasa sarua jeung meunang pahala fardu 70 kali dina salian bulan puasa untungana baik sunnah sarua jeung meunang pahala fardu namun fardu sarua jeung meunang pahala 70 berarti 70 kali ibadah wajib atau ibadah fardu dina salian bulan puasa. Alhamdulillah urang terus entos laksanakeun masih kena bersyukur di pasian panjang umur timbul pertarosan kumaha andai kata anu tinggalin panjaman kiwari mah nusok head eta lain awewe pak nusok head eta lain awewe pak ari head eta kan halangan awewe tiap pul andai kata aya awewe baik nu budak kolot keur puasa dahar ngamalu awewe naon sebabna keur halangan keur head ieu mah manggih lalaki umpama cuk di dapur masak sari malu doang awewe tuh keren pakai rambut kirim kumaha tah wajib ulah kalewatan puasa deui lamun dipasieun panjang umur hiji tah muka dua lamun teu aya uzur wajib bayar kifarah sebab dihajahan aya hiji riwayat dina hiji hadis ulah-ulahkeun ngomongkeun puasa Ramadan pahala fadilah puasa dina bulan Ramadan aya hadis Kangjeng Rasul anu kieu eusina sawamus sawam muallaqun bizakat sawamus sawam pahala puasa sakebel 30 poe mu'allaqun fis sama fi
fil arsy bizakat illa an tukhraj zakat. Eta pahala puasa moal nyampe ke aras, moal nyampe ke lauh mahfuz kecuali setelah dikaluarkeun zakat fitrah. Berarti terlebih pahala puasa kahalangan ku zakat. Lamun begitu zakat dikaluarkeun langsung tenang pahala puasa. Dina hiji waktu Sayyidina Umar poho henteu ngaluarkeun zakat. Tak dina waktu zakat aya waktu punang di tanggal 1 sampai tanggal 28. Di tanggal 1 sampai tanggal 28. Di tanggal 28 malam ke 28 tanggal 28 detik isuk sampai asar eta waktu sunnah. Mulai ngaluarkeun waktu zakat ti ba'da asar sebutna ba'dal ghurub asar ngadeuketan maghrib eta geus waktu wujub waktu wajib ngaluarkeun zakat sampai ubaila subhi sampai waktu subuh sampai salat Idul Fitri. Ba'da subhi qabla salatil Id eta waktu fadilah. Pang abdul ngaluarkeun zakat salat subuh memeh salat Idul Fitri. Ta waktu fadilah leuwih tina wajib. Waktu wajib mah di maghrib belah tarawih atau di memeh maghrib saeutik ba'dal ghurub itu sampai surut mata poe sampai kana subuh eta waktu wajib. Di memeh asar sampai ka isuk waktu sunnah segitu bae lah. Di memeh ka ditu mah waktu wenang sanajan ngaluarkeun tanggal 25 kita can wajib. Ka asuk waktu waktu wenang tanggal 28 ka. Di tanggal 1 sampai 28. Dan kunaon yang geura-geura rata-rata ngaluarkeun zakat. Tuh enggak malu. Sebab naon? Hayang geura tenang hiji geus ngaluarkeun zakat mah ingin ceuk sebab naon? Tanggal 20 27 nol kerja iya duit mu aya geura beli baju anak gitu. Sesalahnya. Gitu. Beli daging hiji waktu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu poho henteu ngaluarkeun zakat. Ieu mungkin zakat. Kumaha cenah lamun ngazakat ba'da salatil Id? Beunang-beunang ngan kena makruh. Berarti aya waktu makruh, aya waktu fadilah, aya waktu wajib, aya waktu sunnah, aya waktu wenang. Kabeh aya teh. Ba'da salatil Id waktu makruh. Hiji waktu Sayyidina Umar poho henteu ngaluarkeun zakat. Sayyidina Umar teh naros kana Kangjeng Rasul. Terus begitu salat Idul Fitri ngampe ngaluarkeun zakat fitrah. Sayyidina Umar ngaluarkeun zakat nang bari ngiparatan. Ku sadar bahwa aing ngaluarkeun zakat memeh salat Idul Fitri. Naros kana Kangjeng Rasul, ya Sayyidana ya Rasulullah. Kumaha eta simpuring ngaluarkeun zakat? Enak nang makruh. Dikiparatan. Kumaha kitu cenah sajan kiparat lamun cik urang teh mah ngaluarkeun zakat na 4 liter kurang 3 liter setengah lebih umpama minimal 3 liter setengah karena nisfu sok setengah cetak ukuran kita 4 mud kita berarti 4 kali 7 on berarti 28 hampir 3 kilo. Tak lamun dina literan berarti 2 liter setengah. Lihat kita kesukuran 2 liter setengah. Begitu naros etan Sayyidina Umar ngaluarkeun zakat fitrah kan sakitu. Tapi kiparatna leuwih sakitu. Sabaraha kiparatna lamun kiwaring ngaluarkeun fitrah mah sakitu. Tapi kiparatna lamun kiwaring 100 juta. Ku ngarasa salah. Kumaha eta Kangjeng Rasul kitu? Cik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi. Andai kata anjeun nyaho fadilah ngaluarkeun zakat dina waktuna sanajan ayeuna anjeun ngaluarkeun kiparat 100 juta
ngalorkeun zakat dina waktu mulia ayeuna lamun dibanding din fadilah ngalorkeun zakat tu tadi dina waktuna baik waktu fadilah baik waktu wajib sanajan saalam dunya pakaya anjeun dikiparakeun moal nyimponan kana waktu nu tadi karena bertepatan dengan waktu. Nah, kuari di wajah sabah sanajan kurang kiwari ngodoan itu maksudnya ngodoan puasa sapoe 2 poe memeh manggih puasa deui bari dikipar tatep pahalana gugur dosa urang isqatul ahdi gugur dosa urang cik agama. Tapi lamun dibanding waktu fadilah tadi sanajan pidah umur hirup anjeun puasa dibanding kana fadilah puasa sapoe ke bulan puasa moal kabeh gede kene fadilah sapoe dina bulan puasa. Mantap urang kudu bersyukur alhamdulillah bisa ngalaksanakeun puasa Ramadan. Hebat sehingga sampai ayat di hadis Kangjeng Rasul andai kata umat kaula nyahueun kana fadilah bulan puasa kamari nyahueun kana fadilah eta umat kaula ngarepkeun saumur hirup satahun dina satahun hayang jadi bulan Ramadan. Saking hebatna fadilah kautamaan bulan Ramadan. Setelah Ramadan aya disebut Idul Fitri. Dina poe lebaran. Kuring mah nah aja kacan dibuka kitab tapi dicanang. Namun sebab orang kudu sesuai sareng tiapan kamar kalawatan isi teu kajelaskeun ku abdi mah maksudna hajat kitu emutan sing goreng setiap waktu demi waktu saat demi saat minggu bulan sadayana banyak kelebihan aya fadilah aya kautamaan anu ulah ragu bahwa setiap kejadian di alam dunia sesuai cik Allah dina Al-Quran inna iddatasyhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah terus dicatat ku Allah artinya fadilah kautamaan urang ganti di antarana supaya ulah bertentangan paham jahiliyah di zaman kemarin seueur dan jahiliyah zaman now zaman ayeuna jahiliyah di zaman baheula aya di zaman Kangjeng Rasul aya jahiliyah zaman ayeuna aya bertentangan dengan akidah bertentangan dengan Islam bisi oyong terang di antarana sim kuring sing sok nyemutan ka ibu-ibu lamun sasapu ti penting ulah sok dikeluarkeun runtang timbul aya karena orang pintar yang tidak rasional tidak ada hubungan. Nah, dikaji ku sedikit. Lamun hayang apal kunaon sababna runtah ulah dikaluarkeun ti ropok lamun ti beuting. Karena waktu sasapu mah lain ti beuting. Waktu bebersih mah lain ti beuting. Tapi urang eta hidup dina dua alam, hiji alam beuting, dua alam belah. Dibedakeun ku Allah alam mazlamah jeung alam nahar. Maka waktu sasapu mah isu atawa ngaharep mah beresan gitu eta waktu sasa juga mah peuting lain hakna ulah dikaluarkeun kunaon sababna karena Allah menciptakan tilu makhluk pertama malaikat jin jeung manusia eta pan bedahana maka lamun dikaluarkeun sarua jeung urang kaluar kotoran kumaha mah eta kotoran pak di mana-mana ge tempat seeta kumaha cenah diingu lain diingu eta seruntah supaya ulah keluar karena ulah dikaluarkeun lain alamna geus simpen bae dalam bersihan sunnah sasapu mah memeh maghrib sunnah sasapu isuk-isuk bae isuk-isuk bersihana bari jeung cina lolongok bahasa Jawa mah lolongok jendela pintu lamun pelebah isuk dibuka jendela dibuka hayang apal keteranganna nah buka karena miceun ka poe ka guru alam kerbeuti nu kadua muka rezeki supaya dibukakeun ku Allah
Kitu diantara hikmahna. Nah, kunaon cenah abi pancina eta ulah percaya eta bidah. Sim kuring aya keterangan dina kitab ta'lim. Dina ta'lim jelas urang hendeuk sare kudu bersih tempat-tempat. Begitu artinya sok kadang-kadang sepengalaman sim kuring ngagali deui kana hikmah poe ieu disebutna hikmah hari. Ieu hikmah Idul Fitri. Nah, hajat perluasna naon sebabna kadang-kadang dianggapna teu aya keterangan. Sim kuring aya keterangan teu sakama-kama. Tadi antara hikmah-hikmah nu tadi dina sasabu, dina bebersih, dina cara pakaian diatur Kangjeng Rasul. Maka makruh pakaian lamun tos dipake 2 poe digantungkeun bae. Sampai-sampai gelas piring diatur. Lamun gelas piring ulah sampai dijagisukeun. Oh, geura perhatikeun omongan-omongan baheula. Gelas piring bersihan di kuari. Lamun teh jam 12, jam 11 kitu bersihan ulah sampai dijagisukeun. Naon alasanna dina kitab ta'lim, dina kitab karangan Imam Ghazali, dina kitab Ihya, hikmah-hikmah di antara eta sing goreng tipe-tipe mah setan arasup ka urang. Lamun adalah tempat foto eta diletakan mantap ulah aneh. Gelas piring sok babari pecah. Gelas piring baheula masuk kararuah naon? Rajin. Nepi ka nu kitu digali hukum Allah. Aya hikmah jeung pae. Eta jauh deui kesimpulan ngajelaskeun hikmah Idul Fitri tujuan nama. Setelah bulan puasa yang Idul Fitri, lamun urang hayang terang dina Idul Fitri, sing goreng dari gang ke gang, dari jalan ke jalan di dieu. Wa warada iza kana Idul Fitri. Ina kana wadatu Idul Fitri. Kedatangan hiji hadis lamun aya pelebah waktuna Idul Fitri. Ba'asallahu al-malaikat, Allah mutus malaikat. Eta dina pelebah poe lebaran Allah mutus malaikat. Malaikat diturunkeun kabeh di langit. Fayahbituna turun malaikat ilal ardi. Wa yuqimuna ala afrahis sukaki. Kabeh narangtung di tiap-tiap gang kampung masing-masing. Ulang-ulang dulu malaikat mana teh kagetna. Berarti kosong gitu. Kurang Kosong gitu. nah hebat kritis itu paham logis disebut kahar. Nah kuari dibalikkan karena pertanyaan kasugi malah makhluk nu aya di darat, makhluk nu aya di laut, makhluk nu aya di awang-awang. Di darat loba eta loba keneh di laut 10 kali lipat dibanding makhluk darat jeung makhluk laut. Loba keneh makhluk cai atawa laut 10 lipat. Makhluk laut dibanding jeung makhluk nu aya di awang-awang eta 10 kali lipat lobana. Berarti loba keneh makhluk awang, makhluk darat, makhluk laut, makhluk awang-awang, manuk kumaha bae. Salir timurai bawa loba keneh manuk mah kitu. Alam awang-awang tah. Eta dijumlahkeun basugi jeung malaikat anu ngajak ka langit ka hiji nu dirajakan ku malaikat Ismail alaihi salam langit ka hiji. Jumlah makhluk darat, jumlah makhluk laut, jumlah makhluk awang-awang dijumlahkeun eta 10 kali lipat ke malaikat langit ka hiji. Loba keneh malaikat langit ka hiji. Statusnya jadi lamun dibandingkan karena malaikat langit kedua 10 kali lipat lebih loba. Sehingga keterangan la ya'lamu adadal malaikat illa Allah. Mualnya kana bilangan malaikat kecuali Allah. Lamun hayang apal dina hiji hadis Kangjeng Rasul nyarioskeun dina kitab Tanqihul Qaul. Sing horeng kunang eta malaikat loba bari jeung teu ka itu sing horeng. Di saat bulan puasa contoh ya kamari maca Quran aya nu ikhlas sing horeng eta bacaan urang duka keur salat duka keur ngaderes ikhlas urang sok bulan puasa sing horeng loba jadi malah tah eta malaikat eta nu diturunkeun ke ku Allah eta malaikat teu leumpang ka aras jojog
ka aras teu urun-urun ngadoa kana jelema anu ngadoa teh anu ngajadikeun manehna teh malaikat. Ya Allah hampura eta dosa si eta, ya Allah hampura begitu. Jadi si ngoreng malaikat loba nu jadi tina babacaan urang. Sahuruf bismillahirrahmanirrahim. Sahuruf ba sin mim. Eta jadi malaikat 40 hiji. Sahuruf tapi nenggel hurufna. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa urang maca Quran atawa keur salat sahiji huruf jadi 40 hiji malah. Tinggal ngalikeun pasuki sorangan moal katadean bacaan ibadah pasuki. Kan pasuki. Nah, ini perlu penjelasan masalahnya. Nah, kalau kita menuturkeun dari bahasa pasuki tah. Atang malaikat diturunkeun ku Allah wa yaqumuna ala afwahis sukam. Eta malaikat cicing kabeh ngadeg dina tiap-tiap gang, tiap-tiap jalan, tiap-tiap gang sempit dijagaan. Khawatir karena dia Idul Fitri. Karena dia poe lebaran. Eta ngajagana jelema anu isu keneh nu mantos mantos puasa nu deuk ngalaksanakeun salat Idul Fitri. Payunaduna kitu bisautin manehna ngaguru-guru euy kitu dalam cek urang teh mah. Mud gitu kana pamud. Gitu. Etes nawi umpama. Jadi gitu kabeh ngaguru masing-masing gang geus dijagaan ku keluar malaikat. Pasugi umpama gitu. Dipanggilan. Ngan yasma'u jami'al khalqillah illal jin wal insu. Eta teu ngaruh teu ngadenge kabeh ge manusia jeung jin mah kana suara malaikat kecuali Allah. Naon undanganna gegeruanna yaquluna ya ummat Muhammad akhriju ila rabbil karim. Hai umat Muhammad dararia geus kaluar ti imah gerak menuju tempat ibadah nyaeta salat sunah Idul. Tujuan ingatkeun ka Allah ila rabbil karim gitu. Yu'til atau al jazil Allah bakal mere pahala anu pohara gede. Wa yaghfir dzunuban bal azim jeung Allah dina poe bakal ngahampura dosa-dosa anu geus kalewat. Alhamdulillah dina poe lebaran. Fa idza barazu ila musallahu begitu datang kana musola al asri datang kabeh. Leuseun padagang-dagang. Karena dina poe eta tembongkeun disebutna yaumas sul. Dina poe anu bunga hari bergembira. Nembongkeun ulah nu leumeuk nu anyar nu gagah. Itu sunnahna make anu anyar bari warna putih. Kumacina aya anyar tapi henteu warna putih. Bagus kene nu anyar. Daripada warna putih anu geus sebab kabeh aya nu anyar. Anu karti bae. Warna putih anyar sok ka mana kemarin video ayo itu leumeuk itu lebaran dilaken mungkin lebaran haji geuning deui lebaran haji lebaran alhamdulillah bisi kemarin mah bejo patebe jadi lamun ngabanding apakah mending putih tapi taswilah sanajan bersih aya anyar warna nu sanes dengan satu catatan polos untuk menimbulkan makna. Ndek umpama coklat, ndek biru, ndek hijau, eta bagus kene anyar dina poe lebaran. Beda jeung poe Jumat. Poe Jumat mah mudahna warna putih. Ngan Abdul nama nya putih nya anyar. Catat kenyan. Baju anyar banyak. Pada hideung tapi lila. Aduh. Sejarah. Eta mah perbandingan dan permintaan. Beda kenyan. Satu.
Kompor nangis mulai. Kompor nangis mulai. Begitu eta umat Nabi Muhammad tidak boros ila musallakum cik Imam Ghazali di kitab karangan Imam Ghazali radhiyallahu. Begitu eta datang umat ieu hadis dibacakeun ku Kangjeng Rasul. Qala Allahu lil malaikat, eta Allah nyarios ka malaikat. Ya malaikat, anu tidak terang atau Allah anu terang. Malaikat tidak mampu Allah. Nah, aya jawaban supaya nambahan pahala. Ma jazaa'ul ajir idza amila. Naon pahala jelema anu keur ibadah ka aing tah niatna salat Idul Fitri ya karena Allah. Fayaquluna maka ngajawab malaikat fayaquluna an aywafi ajrahu eta mah Gusti atuh bere bae pahala. Tungtuna fayaqulu subhanahu nyarios zat Allah ushidukum hai malaikat saksian ku aranjeun. Nah kitu qad ja'altu sawabahu ridai wa maghfirati. Maka dina poe lebaran ieu gitu. Aing lain bae mere pahala. Tapi aing nya mere pahala, nya mere rahmat, nya aing ngahampura dosa-dosa umat Nabi Muhammad nu salat Idul Fitri karena arah-arah Rabbin Karim, karena arah-arah Allah Subhanahu wa taala. Begitu ngadenge sawara ieu eta iblis. Nah pan tadi ciptaan Allah ayat 3 hiji malaikat wa jin atau setan nu katilu manusia. Pan eta setan dirajaan ku iblis. Kejadian sudah ribuan tahun silam di zaman Nabi Adam alaihi salam. Di zaman qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu taj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ribuan tahun di alam surga kejadian eta iblis rajana setan begitu ngadenge panghampuran di Allah di saksian ku malaikat-malaikat Allah dina poe lebaran kumaha lamun jelema teh matana serek. Nah bobotna kaum ieu na lamun teh amat tarangna lamun nisbah jelema cepat urat sedek kumaha poa bangsat keul hawa amar amarah keul Yang digodok begitu ngadenge amarah bahwa qad ghafara innallaha ta'ala qad ghafara li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal yaum. Kumaha aya hadis nu dipijakeun Wahab bin Munabbih inna iblisna bahwa eta iblis karung cek urang marah ngadenge dauhan Allah maka ngadenge dina poe lebaran Allah ngahampura jeung mere rahmat kana umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilahi abalisa maka eta iblis anak buahna dikumpulkeun kabeh salam dikumpulkeun. Begitu dikumpulkeun abalis anak-anak iblis nu laleutik ngadulu bapana keur marah keur serek dalam urang kumaha ditanya ya sayyidana mimma wudubaka hei kepala kami naon anu ngajadikeun anjeun mamarahan. Nah karung amat beungeut cik urang teh serek amat eta mata cik urang teh amal lamun disebut kitu naon sababna ieu kepala kami umpama kana iblis teh tah dijawab ku eta iblis rajana poe ieu Allah geus ngahampura ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satahun ka tukang aing geus koleh koser ngagoda supaya ngalakukeun dosa tapi aing capek gawe dina pelebah poe ieu umat Nabi Muhammad kabeh meunang rahmat jeung meunang panghampuran jeung meunang ridho Allah subhanahu gara-gara ngalaksanakeun puasa jeung salat Idul Fitri. Alhamdulillah. Tapi cik iblis alaikum hei dararia ulah berkecil hati. Nah gitu sanajan eta umat Nabi Muhammad keur senang
Meni baju mah bagus-bagus gak gitu. Kumaha gitu? Karena laisal Eid gitu. Liman labisal jadid. Lain lebaran nu sabenerna bagi jelema muslim mukmin anu ngabagus-bagus pakaian, tapi liman zaujatul tazid bagi jelema dina poe lebaran mah pamajikanna nambah gitu. Salah nih lain benar kan ini salah aja ngomong Catat kan Jan? salah lain eta limang ta'atul tazid artina lebaran anu bagus eta sirina bisa meningkatkan ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah liman zaujatul tazid mulai ada buru-buru jadi ayam-ayam ke ayam kita nanggung beda takwa banyak takut istri tua. Ulah berkecil hati cik iblis kumaha tuh antus kiluhum bil ladzat wasyahawat. Hayang tungkulkeun doang-doang keur bunga keur senang turutkeun ka bungahna turutkeun ka senangna mantap ulah lolos teuing lamun lebaran bunga itu senang ulah lolos teuing sebab jero-jerona dalam kesenangan aya jebakan naon jebakan moal ilang ngarasa duit boga baju bagus kendaraan bagus lanjut urang ka mana carita Meh menjadi mantap nu akhirna poya-poy nu akhirna tetep hambur-hambur wadang hamburan akhirna nah menang dosa deui harusnya alhamdulillah mudah-mudahan hikmah bulan puasa jeung lebaran urang bari sanajan kamari boga senang boga kabungah mudah-mudahan urang mah teu katurutkeun deui hawa nafsu sana aya alhamdulillah daripada kacarita diputer deui Adi terkopi mabarana masih panas di jalan. Masih panas tapi nah. jadi duitnya utuh nyampe menger doang. Tapi dapat nampaknya di ayat. Pantai. Kesimpulannya kurang bersyukur pasti hari panjang bulan puasa bisa melaksanakan puasa Idul Fitri alhamdulillah orang biasa melaksanakan sholat Idul Fitri hukum sholat Idul Fitri hukumnya sunnah muakkad artinya terus ngadeketan karena wajib hukum sholat sunnah Fitri maju silaturahmi sami hukumnya sunnah muakkad artinya malah anu ngadeketan wajib pelebah karena orang tua kamu silaturahmi namun sebab silaturahmi tazidul umroh wa tuwassimur rizqa silaturahmi eta hiji bisa nambahan umur panjang bari barokah nu kadua bisa urang makmurkeun kana rezeki sebab nyihatkeun kana awak urang eta ngawaris urang silatu kadisunahkeun satos keluarga silaturahmi maka alhamdulillah bertepatan dina bulan Syawal akhir urang dikawi menyumbang sanes minggu doa Nabi Muhammad alhamdulillah dikalelesan kuring deui kawinan jelas bahasan-bahasan sangat janji tetap mual wakang ngaos mimiti mah biasa nah Abi Maman dia pasti nama nanti langsung kita deh sih dulu kemarin miliar Allah mangga sebab kira langsung kerja punten Jadi terkait sunnah Idul Fitri jadi ya punten ya Pak seserna gitu atau sholat id kebanyakan di hari ya punten ya tapi di sadayana sih jadi sanes diutamakeun silaturahmi nu aya atau hidup tapi seserna terutama aku bapatur gitu sama keluarga eta sampai bae di mana-mana lompatna eta
kebanyakan mau dihaliwujud malah ziarah kubur. Gitu. Ya, jadi eta nu disunahkeun apa ziarah kubur heula atau Silaturahmi. hirup gitu. Soalnya mungkin aya pertanyaan nu di luar Banten ya, khususnya kan banyak nu adatnya kan apa beda-beda kan, tapi kebanyakan anu begitu merantau nyari wasep kok sana sama silaturahmi atau silaturahmi hidup malah apa-apa ayo orang ziarah apa kubur gitu kumaha. Jadi dalam jasa abdi badalagan sebenarnya. Kunaon di urang ngageur mohon sok ngagerakeun ka kuburan. Khawatir bisi budang di kuburan. Iya. Saya amalan sunahnya ada saya memang apa langsung apa diutamakeun kanu. Ya soalnya upami rada siangan salib otomatis nu masyarakat di sekitar tetap keluar silaturahmi ka mertua atau ka saudara-saudara lah gitu di kuburan. Ieu mah kebanyakan nu ditingali ku eta rencana ge ada kok diutamakeun karena malah cepet-cepet kuburan gitu. Bagus sebenarnya. Salarasna bagus kene sareng hirup. Itu baik. Utamakan yang soalnya mau kali pasti moal itu kita moal kemana-mana di dunia baik pasti kita mau di kuburan Udah kaget ya. mohon justru tadi jawaban berlalakan di yang Kita makam gara-gara ke kuburan makam kuno makam keramat itu. jadi utamakannya secara menyeluruh nan tergantung daerah nah gitu memang tadi tergantung daerah nah karena di antawisna di daerah anu di cicingan ku abdi ge baik di sababaraha tempat tetap utamakeun hirup dijadikeun adatna karena jadi begitu sholat sunnah sanajan urang sering hampurakeun tos pada pamageun pada lalaki di masjid atau di musola sering hampura warga teh gitu tapi kan aya katirinya urang silaturahmi pada tetangga ngan biasana lamun di kampung kelahiran abdi khusus atau di abdi di Kurang si masyarakat eta datang ke kokolot nah gitu ke kokolot jadi beres abdi be karaos beres eta ka abdi mungkin ayeuna terus ka kuburan jadi sambil jalan gitu. Jadi sadene jadi dumpa samprok di jalan embe mungkin kumpul di kuburan itu jadi pertanyaannya sanajan ayeuna lamun sanajan teu silaturahmi tadi di ditu ge di kami mah pasti bertemu di kuburan. Soalnya kuburanna sami, coba lamun beda. Nah, gitu maksudnya. Nu kadua, baik di kampung kuring di Cisantri, sami gitu. Karena kami moal wakal ngalangkahan ka kuburan lamun tanpa aya kolot yang diri. Guru teh almarhum Abuya satelah ayeuna jadi mungkin belum anu haji daun tapi masyarakat teh. Jadi mungkin jarah umum heula. Jarah mimiti heula blek. Beres jarah urang pan sini ngampurakeun tadi dinya silaturahmi. Baik nu kecil, balik nu ageun, balik nu dewasa remaja kan urang ursen. Tidinya jarah umum. Blek dipimpin heula ku sepuh. Tidinya nembe beres jarah eta nembe jarah masing-masing. Gitu. Makana timbul pertarosan di kami henteu nihelakeun kana maot. Tetep kana hirup tetep. Ngan aya segelintiran sok memang aya nu ngahelakeun kana maot. Alasana lah nu hirup mah teu cenah. Kayak kapanggih kitu alasana. Kalau katimu ieu Kitu bakal katimu ieu. Padahal nu maot ge mau mana eta nya. Padahal nu maot ge Padahal mau maot di nya bae mana-mana. Enggak soalnya kan sebenarnya ari nu domisili pemilihan masih santai mungkin Di dieu nya di Salambur atau Kuranten kan Salambur, makamna Salambur. Ari nu kota mah misalnya makamna masing-masing. Di sekitaran alun-alun nah ini orangnya kan Pendatang. Terus kedua makamna ge nu ieu mah di Nembol, makam sabeuna nu ieu mah di Batu Bangka begitu. Beres eta umpama di silaturahmi aya aya ieu aya siapa Nah, eta justru tergantung tokoh. Siapa yang ditokohkan juga tergantung penggerak. Lamun bisa mah kadang-kadang kembalikan individu sih. Urang sanaos dibejakeun silaturahmi tetap individuna kadang-kadang. Bujuna hayang gerak. Jauh lah kalau sadina geus jarah mah
masih memang kurang karaosnya. Itu sejarah mah asal ngeplong gitu lah. Tenang. Gitu, asal tenang. Gitu jadi kembali ke individu. Kadang-kadang sanaos sudah menjadikan adat dari kebiasaan supaya silaturahmi salempur setempat eta. Sanaos tadi perantau teh sifatna. Seperti di dia bilang tetep lah. Kadang-kadang tadi kembali ke individu masing-masing. Kecuali dorongan ku hayang kemauan. Ari nyaris utama mah utama kene silaturahmi kan gitu. Utama kene silaturahmi kan hidup dibandingkan mau. Sebab nu mau mah lamun dicarios tadi fadilah kebaran. Man qara'a subhanallah wa bihamdihi wa subhanallahil azim 300 kali. 300 kali dina poe lemana doa. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Lain lancang kurang terus. Beres didinya hadiah kedua. Ya Allah, teu bisa doana umpama hadiah tasbih abdi jeung kolot-kolot abdi jeung jelema nu tos maot golongan muslim muslimat pahalana eta mengalir cahaya dikirim langsung ke kuburan-kuburan anu kurang baca tasbih. Salat maca tasbih salatna cik model tasbih unggul. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah man qara'a gitu. Subhanallah wa bihamdihi salasani akhir. Nawwarallahu qabrahu wa ahda li amwatil muslimin. Lamun urang biasa dawam tiap tahun. Engke urang ge balik deui. Engke balik deui saat urang mau. Artina urang leuwih tahana ibadah anu dikiriman. Hayang masuk hayang. Untung tau ya. Untung kan. Artina kunaon cariosan abdi tah. Kunaon gitu. Hukum eta mengutamakan yang hidup pada silaturahmi. Karena nu mau mas saja jauh bisa dikiriman. Tapi nu hidup teu bisa dikiriman, kudu bertemu. Karena dina hadis nage idza talaqqa rajulani wa safaha sasalama gitu ya. Terus wa ghafara silih hampurakeun tasaqat zunubuhuma. Begitu sasalama silih hampurakeun tasaqat zunubuhuma eta raragakeun dosa. Artina dosa hakul adami kudu cara bertemu. Atasnya Lain dina WA. wah video call. Cekapnya. Alhamdulillah. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina sahabat Rasulullah Ismail. Allahumma inna muslimatin wa nurun Allahumma alina man lakum bi ghadir wa tawaif wa sunna Muhammad. Allahumma sunna fa'ala bi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma tamasana qulubi wa zikrika ta'ala. Allahumma inna ala zikrika wa ta'ala wa syukri subhanaka. Allahumma inna ala zikrika. Allahumma inna ala zikrika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah. Rasulillah salatullah salamillah bi abdil qadiril husna ila mardati ya Allah ibadallah rijalallah agithuna li ajlillah wa kunu Hasanah Gharifadillah wa ya Allah wa ya Anjar wa ya Sadatu ya Ahmad wa antum ya ulil albab ta'ala wa rasulillah sa'alnakum walizul